ulah disepelekeun ya urang geus bakal maot ya tabarok mun bisa tambah waqiah mun bisa mah deui cara Imam Ghazali surat Kahfi jeung surat Yasin mal kaburu hees itu mal kaburu hees sama kositu Imam Ghazali mah surat Kahfi kemudian surat Yasin tabarok waqiah karakul husarabu masyaallah nu mantak toriko dari berbagai toriko loba anu ngamalkeun di dunia hiji doang toriko Ghazaliyah nu carang sebab pulnya nama 24 jam teh eueuh rehat ditinggali ku urang dina toriko Ghazaliyah neuk saha ge si anu neruskeun anak eueuh rehat sabasakala Qadiriyah masih enteng Naqsabandiyah kitu keneh Qadiriyah wa Naqsabandiyah nu aya di Indonesia masih Rifaiyah ge masih Utsmaniyah kitu keneh Khalidiyah masih kena tapi lamun urang ningali rangkaian Ghazaliyah ya Allah neuk sarena ge surat Kahfi Yasin 3 kali waqiah tabarok kulhu 1000 bismillah 1000 deuk iraha hees ndek iraha tuh kan ai Qadiriyah mah gampang seetik ya mah sare biasa bae ke hudang teu geuting mandi wudu nah paling ge zikir we salat 2 rakaat zikir HSDI gampang tetapi Ghazaliyah mah pohara hese teh mah geus bae teh mah nya lamun teu bisa maca surat tabarok kulhu 1000 teu bisa keneh bismillah 1000 teu bisa kulhu bae 3 paling ringan di Kangjeng Nabi sakali deui kulhu na 3 falak na hiji nas na hiji fatihah hiji tiupkeun ka leungeun 2 terus usah karak insyaallah hiji sakarat nang kebabari nomor kedua ke di jero kuburanana aya nu mangjawab urang maot sanggeus maot terus dikubur geus dikubur talqin begitu talqin la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiituhu wa hayyun daimul la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli syai'in qadir kullu nafsin dha'iqatul maut cek Imam Subki di dinya urang hudang langsung nyekel oh mau bentak tatap innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah diu faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur urangna di jero kubur nu maca talqin di luhur maha kawasa Allah kadeng urang mun masih kene hirup boro-boro urang di jero tanah di kamar aya jelema jojoakan teu kadenge tapi geus maot urang geus aya di alam barzah urangna di jero kubur nu talqin di luhur kadenge mun teu percaya geura paeh ge coba ge kita aja begitu langsung idza salaka marbuka wa man nabiyuka ngadengekeun memperhatikan sampai selesai beres baralik ngubur datang memeh datang malaikat munkar nakir malaikat amal datang Masya Allah assalamualaikum waalaikumsalam urang nanya ya nu maot teh ieu saha ieu babaturan ente waktu di dunia ih jasaran teu boga batur kasep kieu ieu bak kasep amat ieu geus tenang bae engke heula ieu saha ieu teh salat 5 waktu puasa Senin Kemis samping Ramadan sedekah Rajab jeung sajabana tahajud duha dihijikeun jadi kula ieu teh malaikat rahmat ngaranna amal teh geus tenang pokona kieu bae lanean ente mah tenang we sakedeung di bakal aya malaikat munkar nakir nanya kula nu ngajawab ente tenang Masya Allah keur meujeunna di jero kubur kos kitu urang aya nu ngabubungna di kumaha teu ngeunahna ngeunaheun datang walaka malaikat munkar nakir deuk nanya teh nyana geus aya munkar nakir di hulueun nyana geus aya munkar nakir di tengah nyana geus aya munkar nakir di suku nyana geus aya bahkan mun urang maca surat tabarok nage misah jadi malaikat khusus
begitu nanya dek nanya ya saha malaikat munkar nakir satpam ulah wani-wani nanya ya kalang dadanya ya Allah nu ngajawab tabarok alhamdulillah kesusuk maca bae sia ngeunah bae potongan nya waktu situ ya kari tabarok ya Allah ya Rabb lailah cerita tentang di jero kubur kabeneran jelema nu jore salat tara zakat kitu keneh dan lain-lain sebagainya amalnya dihijikeun mabok zina judi main remi naon deui teh batur remi teh tuh domino naon deui cepet naon deui cepet sebutan bae menyebut bandar meureun ya ya Allah ya Rabb begitu poe di jero kuburan bayangkeun nu tadi makan cak dibantak doana ge eta Kangjeng Nabi ya Allah ausi madkhalahu dan lain-lain sebagainya nah ieu begitu poek jol jelema nu kos kitu aya remeng-remeng rada kadeuleur mah ieu saha ke ieu saha ieu jore amat batur sia asana kula teu boga babaturan kos ieu paling jore ge Haji Pendi kok ieu mah jore amat ya sia ieu batur sia batur di mana jak kula mah teu boga batur kos salat sia henteu aing puasa henteu aing zakat henteu aing sedekah tilok aing haji henteu aing tah amal-amal sia ya mabok ya zina ya judi dijadikeun aing sakedeung deui sia bakal aya malaikat munkar nakir mawa pentungan sia aing mah teu tanggung jawab rasakeun ku sia bayangkeun ku Masya Allah kan nah iyalah hati-hati urang bakal jasa seperti eta malam ieu sugan jadi itibar ka urang hati-hati sih hade urang bakal menghadapi maut amal urang bakal dibuktikan ku Gusti Allah bakal jadi batur urang sakumaha anu dijelas-jelaskeun yatbaul mait salasah hiji amal nomor kaduana dunia nomor katiluna ahli nu dua indit balik nu hiji jadi batur urang terus be mimiti asup ka kubur datang ka terus ke baturan urang ka mahsyar terus timbang amal batur urang terus bae nutur-nutur urang bae nu eta bisa dibayangkeun ku urang lamun batur urang joreng terus nunutur urang bae mana teuing isina mana teuing sieuna mana teuing mulai ti ayeuna urang rada dibuka mata hate urang mumpung aya keneh waktu sih hade nya urang ngenali ka Gusti Allah ku cara urang guguru kanu geus nyaho ka Gusti Allah urang baca sholawat ku guru kanu geus bisa maca sholawat urang salat ku guru kanu geus bisa salat urang endeg zakat ku guru kanu geus bisa zakat aya aturan-aturanana supaya urang maot aya dina ngalaksanakeun syariah tur ikhlas intina urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebagai gambaran ti mimiti malakal maut tadi datang kanu soleh, datang kanu toleh, berikut anu kafir sing ada diri urang. Kemudian di jero kubur bakal aya malaikat amal, mun bagus ngalana malaikat rahmat, mun jore ngalaina malaikat adab. Sing hade ieu di jero kuburan urang nu bakal maturan urang saha. Nah, malam ieu urang tujuhna Ibu Haji anu sakumaha geus maklum kabehan tanda kehadiran jelema ribuan ieu adalah undangan ruhna. Lain sembarangan, sebab jelema diundang ge lamun teu nyambung rohna mah. Lamun kula nyaritakeun tentang seputar ruh, kula tim mimiti hadiah tadi geus rada lain deui aya naon jeung kula ieu tah. Geus moal panjang-panjang dicaritakeunana na ieu undangan daripada ruh Ibu Haji. Alhamdulillah. Nah, haja-haja coba urang undang sahabat lamun teu nyambung rohna tek-tek ceuli datang ka daek daratan bae. Lain sembarangan urusan berkat, lain sembarangan urusan dahar, lain sembarangan urusan ceramah, tapi urusan ruh Ibu Hajina anu terbukti ku ari urang kaondang ku anjeunna kulangan sakadar nyambung lidah ti anjeunna sampaikeun bejakeun tadi kubur teh seperti eta seakan-akan kula teh ieu teh jaritakeun Ibu Haji bejakeun ka umat, bejakeun ka keluarga, bejakeun ka tetangga kabehan kaeh teh tah seperti eta si hade ya urang. Nah
lobakeun tobat ka Gusti Allah. Anu pernah mabok naudzubillah min dzalik, tobatan ya Allah ya Rabbi. Geussan ku ari mah mimiti ayeuna geus moal mabok deui. Boga duit onggoh. Ulah kos kitu. Aslikeun tobatna, masyaallah. Siapa biasa sok bawa awewe di ditu teh di Kalinaon gara-gara Kalimalang. Siapa sok ka Kalimalang eta tanggung jawab bupati eta berikut RT mah. Atuh Cikarang mah cukup jang siksaeun urang Cikarang aya Kalimalang bae ge. Eta teh urang Tangerang pindah ka dieu sebenarnya mah. Nah, sia biasa sok mah urang Kalimalang ku ieu mah teh. Kumaha atuh? Emang kunaon? Saleuleus kieu deuk kumaha? Teh jadi tobat mah ku situ. Tobat aslina sehat boga duit tapi teu hayang. Sobat boga duit kemudian sehat tapi urangna embung sieun ka Allah. Eta karak bener-bener tobat panjang orang mencerita tobat ieu mah geus bae lobakeun istighfar eureunan maksiat ka Gusti Allah. Komo ayeuna musim lockdown kieu mani ngalockdown sorangan. Nurutan cara ahli-ahli Allah mah cicing di kamar sorangan tanpa dititah ku pemerintah. Lockdown aing coba sorangan ya. Nah hajakeun coba orang maca Quran coba sapeting hatam tah henteu. Coba kunaon di hareupeun TV aing kuat coba maca Quran ya. Kekerlekan kakarak 2 ayat heula ayeuna ge geus aya sajengkal ya Allah ya Rabb aneh urang keur tunduh teh maca Quran kaluar deui leuleuh TV ceghar deui ceghar kok baju eaan ceghar biasa asup deui ka kamar maca Quran deui paeh deui aya naon teh di diri urang teu beukieun kana Quran maca sholawat teu beuki zikir teu beuki ruhani urang teh anu bakal menghadap ka Allah can beuki karena urusan ibadah tafakuran introspeksi siha deui urang moal kebal deui kan bakal mararaot nu isuk nu pageton nu bulan hareup nu taun hareup kok mun geus kolot mah huis geus lain di hulu di dieu jadi geus huisan siana ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ibu haji geus ninggalkeun urang untuk selama-lamana tinggal kenangan masa hidupna beserta suami tercinta beserta keluarga yakni anak-anakna beserta dulur-dulurna tinggal cerita waktu aya ibu haji mah tinggal cerita mun aya keneh mah tinggal cerita nyana dicaritakeun ku urang nyana geus aya di alam barzah geus berangkat meninggalkan dunia untuk selama-lamana antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah taala bikum lahikun urang ge bakal nyusul datangan urang kuburana wajib mak Pak Haji Agus nomor neng ini geus teu heula ieu nya kakak ge bakal malkobal deui atuh antum lana salafun wa nahnu alaikum tabon kakak ge bakal nyusul sadar kakak wa nahnu alaikum tabon wa inna insyaallah taala bikum lahikun pasti jasa bakal nyusul bakal lahikun bakal nyusul bener kula mun diajak ziarah ku almarhum Abah sok make bahasa Sunda diajak deui ku mitoha di Garut pakai bahasa Sunda ngomong diajak ku ajakan imam pakai bahasa Sunda tapi khusus ngomong pakai bahasa orang kok bisa kos gitu sih nah guys berapa kercarita jelema-jelema laluhur kos anu hirup bae biasa geus kieu kitu ke Haji Agus ge datang mak geus terang wae sih kalem geus ulah loba kumpulna mah geus disodakohan didoakeun engke ieu ka haji ge geus di dieu ulah pikiran ka haji geus ka haji mah geus aya di mana geus lepaskeun bae geus geus disadiakeun dia di dieu geus siap tah kitu eta mah kan sakadar bahasa maot mah wallahu alam di mana wallahu alam bating di Madinah bating di Mekah bating manehanana keur nyaba di mana eta mah keur carita doang nu nyaho urang ya mata taksibu goda teu nyaho urang iraha urang naon isuk dipigawe iraha di mana maotna teu nyaho ngan sakadar bahasa hukum itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah balikan deui ka ibu haji malam ieu urang diundang kuruhna sehingga urang datang anjeunna ge hadir di dieu neuleukeun nya itu anak angkat aing cek nya ieu anak angkat teh kolot jasa leuwih kolot tibatan mah angkat teu kaharti aing mah sebenarnya mah
teu ngaku sorangan. Ya aya ge di ditu ini di Cilong teu diangkut. Teu aku mah angkat goblok nanya teh. Tah, ieu diundang berarti untuk membuktikan. Nya ayana lockdown untuk membuktikan para penggede. Ayana corona untuk membuktikan para penggede urang seperti etalah cek Gusti Allah. Deuleu kumaneh pemimpin urang ketika aya corona, ketika aya lockdown seperti etalah adab-adabanana, akhlak-akhlak seperti etalah. Lah ieu ge sarua diundang terbukti ya untuk membuktikan ruh almarhumah malam ieu nyana neuleukeun ka urang kabehan hadir di hadiahan geus teu butuhun cau geus teu butuhun kue butuhna Fatihah karasa ngeunaheun cik Raja Abdul Qadir teh mah lamun aya jelema ahli Allah maca Fatihahna ikhlas jeung zikirna ikhlas la ilaha illallah hiji zikir nyana tis karasana ngeunaheun. Tapi lamun aya jelema zikirna loba muatan. muatan dibaca la ilaha illallah cek sakaol nu tamat panas. Cek cenah teh geus teh singkirkeun cek cenah teh karasana panas. Lagi ka dieu bae mah. Tetapi cek sakaolan teu ya, tapi nu mutabat mah panas. Cek sakaolan teu. Da ieu mah geus urang mah ulah caritakeun panjang-panjang, nu jelasna geus teu butuheun dahareun dunya, nyana mah butuheunana doa. Anta ku urang tadi didoakeun karasa ku nyana. Ngeunaheun tiis terus. Ya, sedekah-sedekahna karasa ku nyana tiis ngeunaheun. Tinggal geus jelas Ibu Haji mamaot ka alam barzah ya di naon gitu salat di pidiahan terus di tahlilan maca Quran di kuburan maca di dieu maca ieu mun urang sakubata di Kifudoli saha nu macakeun Quran nah tinggal kuari bareng mungkin keur hirup keneh masyaallah ya gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ingat ke jelema azan nu tadi Kifudoli aya jelema azan sorana jore ai tadi mah kan Kifudoli bagus ieu mah jore jasa suara Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar di Cipanas aing ngurup teh eta kos kitu azanna. Tah, tapi ikhlas. Aya nu suarana bagus Allahu akbar Allahu akbar. Tapi hayang dibayar. Nah, beda kan suarana bagus hayang dibayar. Itu mah teu ikhlas. Ketika ku jelema eureun sia jatuh ngeunaheun eureun ke unu azan deui engke lamun jelema teu ngeunaheun kadenge jeung suara sia mah eureun ke unu azan nya mah geus dorongan kol gue azan geus kumaha nyana bae geus eueuh maksud hayang kalem eueuh maksud hayang dibayar eueuh maksud naon azan teh azan bae dina waktuna. Nah kebal aya orang Kristen neangan kafir Yahudi neangan aya nu sok azan Allahu akbar teh mana imana itu emang aya naon kula deuk asup Islam tapi kunyana bae mendingan itu baik Kifudoli bagus sorana agem nyana mah henteu ceknya henteu tertarik eta mah jang paranti pamer doang Yahudi ge nyahoeun Yahudi ge nyahoeun masyaallah ieu mah cenah hayang kanu ieu bae rahasia Allah rahasia ikhlas ente kudu bagus rahasia ikhlas ente kudu hebat rahasia ikhlas bakal tembong keikhlasan ulah cicing di kota ulah cicing di nurame cicing di gunung ikhlas bakal kaambeul jeung kadeuleu suarana bagus ngajina hebat tetapi ikhlasan hebat tinggal hebat bagus tinggal bagus tetep bae ketika deuk asup Islam mah moal diteangan loba jasa jelema nu deuk asup Islam di Jakarta muih aya kiai loba embungeun neangan kiai urang lembur bae bere Haji Pendi kumaha kos kitu gila aing mah hadirna teu daekeun neangan nu hilang aya rahasia Allah masyaallah nya jelema buta terus suarana jore nyana ngomong
Kula mah ku Allah dinasibkeun hiji buta nomor kadua sora jore cekna. Tetapi kula doakeun sing bisa ibadah ka Gusti Allah hate kula naon ngan Allah doang. Matana buta, sorana jore tapi qalbuna qalbu Allah. Masya Allah. Ieu ditareangan ku jelema si buta jeung si goreng sora. Aya nu bagus sorana, poh matana ge cekas. Wah tapi tilok diteangan. Aya naon sih? Di balik eta ternyata horenganan ikhlas. Nah iyalah orang kudu bisa ikhlas syariat tapi ikhlas, syariat tapi ikhlas, syariat lillah. Nah jadi sakitu geus yakin maot geus dihareupeun urang teh tetep bae teu leeh hate teh henteu daun kitu garana leuleus padahal maka fabil mauti wa izab cukup nasihat eta paeh geus lamun urang ngadengen nu paeh gegeraan hareupan ku urang kieu beta pandang ku jahoreng sia jenderal jeung modal horeng komo aing RT aing mah koit meureun kudu ditapakuran urang sabenerna teu saha henteu anu maha agung Kangjeng pupus Pak Harto dusugi paeh Gus Dur maot Haji Pendi koit bakal atuh kudu diakurkeun bahasa ge ai ka Kangjeng mah pupus ka Pak Harto mah cukup paeh ai ka ieu mah koit kudu diakur-akurkeun atuh we tukang beca pupus kayak nu maot mana tuh palih ditu bumi Mang Haji Salim tukang beca pupus dia teu pantes itu teu pantes kan tukang beca pupus tukang beca mah modar cukup atau paeh cukup paeh tapi lamun Ustad Fudoli cenah teh maot Haji Pendi koit jadi sabahasa nu jelas badek bahasa naon ge paeh-paeh kene nah warikan usim paeh teh tapi urang sieun ka paeh teh embung paeh mantep siap untuk di lockdown embung paeh menghindar dari mati urang cicing bae di imah teu masalah sieun ka paeh embung paeh boro paeh gering ge embung sebab aya penyakit corona eta adalah makhluk Allah anu abstrak teu kadeuleu saha anu pernah neuleuh penyakit corona eueuh maha kawasa Allah nyieun penyakit teu kadeuleu tapi dipeke kasieun ku sadunya beuh pohara jasa di Bekasi mah pohara kasieunanana di Karawang komo di Tangerang mah sieun ka paeh teh coronana teu kadeuleu cicing bae di imah ai kanu nyieun coronana teu sieun padahal mah corona mah makhluk Allah anu nyieunna ai ka makhlukna sieun ai ka Allahna teu sieun kudu introspeksi diri urang aya naon sih di diri urang kunaon aing teu sieun kanu nyieunna sieunna teh ka makhlukna na mulai ku urang rada ditoelan hate urang hate goblok sia awak tolol sia awak boloon sia ku urang lamun urang itu bisa kikituanan nyewa jelema coba aing pang bloon-bloonankeun aya coba sewa kowe bloonkeun aing ai si ieu mah teu kudu disewa emang bloon aslina para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah hebat lamun jelema geus ngebloon-bloonkeun diri hebat lamun jelema geus tolol-tololkeun diri goblok sia awak kunaon sia teh ai ka panyakit sieun ai ka nyieun panyakit teu sieun tolol sia awak kunaon ai ka polisi sieun ai ka malaikat Israil teu sieun goblok sia awak polisi ge bakal pae komo sia goblok sakali ge goblok kabehan cenah nasihatan awak urang Masya Allah kari teu babari hayang sieun ka Allah teh horenganna teu babari teu mudah hayang sieun ka Allah ulah sagede urang nu teu ngaji sagede Ki Fudoli nu tadi ceramah ge can pupus sieun ka Allah
janya nama atuh nyebar undangan Pak supaya diondang penceramah ternama tamakan lain sieun kapaeh tamakan yang amplop ai si mah leuwih parah ieu mah ceramah teu naon tah yang amplop pan goblok mah atuh itu ona rada deres aya gawena ieu mah gawe iraha rek sieun ka Allah iraha nah kula boga dongeng dina hiji kitab aya hiji jelema susah nu tadina bodoh kemudian ngadengikeun pengajian kaharti dina ngaji horeng bakal pae sanggeus sapae horeng bakal ditinggalkeun nanaonan ieu teh dunia nanaonan ieu jabatan nanaonan ieu kedudukan nanaonan horeng kemuliaan dunia mah horenganan bakal paeh roh menghadap Allah deres jabatan dibere ku Allah namun digunakeun pake ngagungkeun syiar agama Allah dibere dunia pake ngaluhurkeun agama Allah bakal beramal jang dirina eta mah geus teu kudu dicaritakeun ieu kan mayoritas tapoho nyana terus bet tafakur akhirnya bisa ngaji baca Quran bisa, tafsir bisa, fikihna jetu. Terus bagahan ngaji embung lobaan-lobaan lain menerima siswa baru. Lain kos kitu teh mah juri, teh mah kos kitu mah. Juri ieu mah nu aya ge baralik spesial anu sejen we ngaji bisi aing teu ikhlas. Beuh. Neangan kieu kos kitu hese. Neangan kiai kos kitu teh hese. Waalaikumsalam. Di mana ya? Abdi di Karawang. Aya naon? Abdi emah geus teu aya, bapak geus aya teu bubuh. Abdi teh ayeuna mendek ngaji bae tapi bari deuk sagawe-gawe hayang supaya dahar di kiai ngaji di kiai mantap. Ieu karak ieu. Aya geus geus ngaji sia di dieu. Mun aya dieu model sia bawaan ka dieu paehan aing. Tuh siapa kan goreng tungtung kan tolol asli seperti gitu mana pesantren modern anu susah ditarima yatim piatu ditarima selain di dieu mah di Cikarang pesantren Al Muhajirin yatim piatu loba fakir miskin ambalaya asal kadere susah bae guruna mabur lamun kiai geus ngawilah-wilah ieu mah sugih ieu mah anak si anu ieu mah susah dibeda-beda ieu selain kiai akhirat kiai dunia ieu mah asalnya hobeh heulangan supaya orang bisa ngarendapan diri orang nah jelema nu tadi teh bisa ngaji ngawuruk nya masyaallah muridna saeutik balet jasa belet tadi teh eta Fatihahna kos anu dibacakeun ku Kifudoli teh ngalamin poe ieu bisa isuk poe deui poe ieu bisa isuk tapi guruna masyaallah ikhlas sadar tenang batur ge barisan ulah putus asa insyaallah bakal bisa walaunan di pagahan tina teu bisa jadi rada bisa jadi bisa kos gitulah jelema bijak nah dalam rangka nyana ngawuruk seperti eta dengan penuh keikhlasan alhamdulillah muridna barisa ngaji nyana ge belajar wauh ka Allah melalui sababaraha makom mimiti belajar tawakal teh supaya rada bisa ke bisa geus bisa ka dituna ke ahli ya Allah ya Rabb teu ujug-ujug bisa tawakal syukur teh kudu belajar heula mimiti belajar heula engke rada bisa engke ahli zikir ge zikir tadi dicaritakeun ku Kifudoli kudu belajar heula mimitina belajar engke rada bisa engke ahli. Nah ieu jelema nu tadi teh belajar di hiji guru Masya Allah datang ka hatekna teh memandang dunia ieu hina
akhirna nyana nyieun Aisyah jang sapopoena ngalasuluh ke dijual terus pakai dahar anak pemajikan jeung santri ke ngalasuluh deui ka gunung hasilnya dijual pakai dahar dirina pemajikan jeung santri. Masya Allah. Nah kitu teh tak kitu tauna datang ka karasan nikmatna ngalasuluh karasa boga duit hasil ngajual suluh teh pake ngabiayaan keluarga jeung santrina nikmat geuna. Kabeneran aya hiji jelema sugih anu tatadina baji dorang tobat. Tatadina mah pokona mah di baeuna aya lenong aya nyana aya jaipongan aya nyana di Karawang mah naon karangarana lain lenong lain jaipongan naon ngaranna di Karawang teh di Karawang lain naon anu haju awewena dibawa punya teh ka ditu rongge nyahoannya saja Agus rongge tatadina di mana aya bajidoran di dinya nyana depak di mana aya main koprok nyana mah lain main naon kadang-kadang anu sok makan bandarna aju bandar mah mung asal teu boga bejang mayarna dialungkeun kabeh nyanana indit blot bandarnya orang Cikarang bandarna tah kabelah dieuna mikir tobat datanglah ka kiai teh babari tobat mah geus bae lobakeun istighfar ka Gusti Allah maca sholawat ka Gusti Allah mun boga keneh harta sedekah geus sakitu insyaallah komo di dinya geus kolot mah akhirna dilaksanakeun istighfar deureun sholawat kitu keneh aya guruna tapi ayo guruna makan kos istighfar di Karawang istighfar ongkos sholawat ongkos mentana dunia kan salah tahajud dia minta supaya sugih kan salah aing tahajud bae tapi teu sugih-sugih dia tuh kunaon kadinya jurusanana tolol. Nah, lain gitu urusan tahajud mah tahajud jang akhirat urusan dunia mah tani dagang ieu mah lain tahajud supaya dagang rada maju eueuh jurusan salah. Nah ieu mah geus rapih istighfar sholawat sedekah istighfar sholawat sedekah istighfar sholawat sedekah akhirnya nyana hayang manggihan jelema hebat jika lu sugito coba aing panggihkeun jeung jelema nu hebat mana sih mun wali nu mana di mana ayana coba aing hayang kapanggih aya nu ngabejaan tuh hebat mah kiai anu santrina lah paling ge aya we 15-20 haju nya nama teu daek disumbang ku pamarentah pokos di Karawang bae di Cikarang pan tilok daek disumbang ku pamarentah tilok daek nyeun proposal hebat da eta kiai di dieu teh kos kararitu mun aya mah tah aya nu ngabejan tuh kiai itu tuh naon pagawean nya nama ngalasuluh hasil suluhna dijual duitna pake ngebiayaan keluarga jeung santrina embungeun disumbang ku pamarentah kecuali ku jelema-jelema tertentu embung bae ngaran ti pamarentah emang haram henteu nyaritakeun haram embung coba hayang nyaho kehebatanana dituturkeun ku nyana kaleuweung meme asup kaleuweung nyana geus sedekah bae ka fakir miskin asal kapanggih jeung fakir tah miskin tah yatim tah hebat da eta jelema anu tobat pokona geus terkenal asal aya nyana pasti merek tinggal ieu kiai dah balik ti gunung manggul kayu geus siap bae nyana kieu ya sumbang ku aing kadeuleu ku si kiai teh adek nyumbang ngadoa ka Allah ya Allah ya Rabb istiqomahkeun hati abdi pangrobahkeun ieu kayu supaya jadi emas sakitu bae abdi mah dipanggul we
begitu dipagul ditahan ku Nusugi. Keren ieu naon ieu? Lain naon sakieu. Coba turunkan kayunya dijualnya geus kuari kayu ieu dibeli ku kula selanjutnya ulah neangan kayu ulah neangan suluh geus kula disumbang sabaraha kebutuhanna sapoe sabaraha kebutuhan lainna ditangkes ku kaula. Coba baecana terbuka dibungkus kayunya barang diturunkan ke handap dibuka jadi emas cak Nusugi teh jatuh aing kumaha sodakohna di emas Masya Allah tah Haji Pendi mah hayang tah wiridanna kos gitu tah coba nak kiai teh wiridanna kumaha cenah kos gitu itu emangnya nama cek urang Tangerang teh menyong-nyong nyong-nyong dari deh. Akhirnya lantaran emas kaget atuh geus dedek sodako Nusugi teh geus bawa bae ka ditu nu kumaha nyodakohan teh jeung emas ieu geus tutupan deui ngadoa deui ya Allah ya Rob robahkeun deui ieu emas jadi kayu deui bawa jual jadi kayu deui bali ka imah sakumaha biasa Nusugi datang deui ka dinya kula kaget ceuk baleharana ai eta unggal sababaraha waktu ka gunung atawa ka leuweung bejana neangan kayu tapi geuningan jadi emas nu diteangan teh emas nah ieu teh kumaha lalakonna sakali ditanya teu dek ngajawab dua kali ditanya teu dek ngajawab katilu kali mah ngajawab ku embung-embungna kula dibere ku batur besi di akhirat handap martabat kula geus bae kula malah magahan ngaji bae saaya-aya tah neangan kiai nu kos kitu tadi Indonesia hese lain hese deui cak urang Madura wah huas Masya Allah ieu mah pan kiai lain lawan lain hayang disumbang deres kiai kene mah hayang disumbang ieu mah lain Masya Allah geus hayang disolawatan ke bae geus paeh ngaji ke disolawatan ku kabeh-kabehan nyumbang tah ieu maknana jelema anu geus ka Gusti Allah mah teu nyong-nyong kana dunia leutik nilai dunia ketika dunia dek dipetakeun masalah tetapi di jero hatena geus eueuhna naon Masya Allah eta Nusugi teh hayang guru akhir geus kula mah pokona kajian kumaha gedeg dikukumahakeun ngaguru supaya hayang boga perasaan bener kos kitu cik eta kiai moal kuat geus ente bae usaha lillahi ta'ala ente bae hayu bae teruskeun sarua engke ge jelema anu ibadah melalui ilmu ibadah melalui kamaripatan ibadah melalui dunia ibadah melalui tahta jabatan sarua asal dipake ibadah bae ge insyaallah henteu kula mah hayang belajar lantaran sababaraha kali akhirnya diterima belajarlah Nusugi ka kiai nu tadi sanggeusna belajar sebulan setahun Masya Allah sarua dibere pandangan hina terhadap dunia jelema lamun geus hina memandang dunia lain eureun digawe lain eureun tani tapi duniana dipake terus ngabangun agama Allah leutik dunia di leungeun manehanana pake ngabangun mushola letik di leungeun manehanana dunia pake ngabangun masjid letik dunia di leungeun manehana mun pake perang pan aya di Pendi mah di sisi di mana aya mushola keramikan datang ka kuan imahna mah bagus mobilna mah hebat tapi musholana Masya Allah hampir runtuh henteu izin ka mushola eta ieu jelema aslinya mah orang Karawang atau orang Cikarang terus ibadah cunduk kana waktu ninggangana mangsa malaikat Israel kan datang menghampiri Nusugi teh assalamualaikum salam sahaya cek malaikat Israel kula bangsa langit malaikat meureun aya naon ka dieu
diutus ku Gusti titah nyabut nyawa. Alhamdulillah, Masya Allah, rindu kula ieu ka Allah. Moal bisa kapanggih jeung Allah mun teu maot. Aya gerang-gerang henteu cek malakal maot teh kula mah ieu ka dieu ge deuk nawaran heula sekitar setengah jam deui maotna mah. Beusi hayang maot keur salat, beusi hayang maot salat lagi keur sujud, beusi hayang maot teh keur maca Quran, beusi hayang maot teh keur tafakur, pilih hayu gegeraan. Masyaallah setengah jam deui ke kula mandi wudu salat cabut nyawa kula keur sujud. Allahu akbar, pas sujud maot. Seperti etalah ahli-ahli Allah, seperti etalah nginahin ditawaran maot teh. Mudah-mudahan mengaji balik di dia cepat-cepat malaikat Israel datang. Maksudnya nawaran hayang keur kumaha mengaji. Hayu geura ikrol di jelema loba ku hari. Ieu maksudna kehilatan deuk hayang naon keneh. Deuk hayang naon keneh ieu kan boga harapan berarti hayang hirupan deuk hayang naon keneh. Tuh. Deuk naon kan batur bae mun ditawaran maot teh. Kiai kumaha lamun maot siap atuh mantak zikir bae ge maca tasbih bae ge teh hanggeura kapanggih jeung Allah. Ya Allah. Ini jelema suuzon jasa ya mah. Geus maot geus dibejaan tempatna bakal aya di surga tingkah maotna ditanya hayang keur kumaha. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim. Nah malaikat Israel wari ngadatangan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Datang ke Kangjeng Nabi Ibrahim, assalamualaikum. Salam. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim teh ieu bisa asup ka dieu ka tengah imah ieu. Emang nu nanya pana satpam Kangjeng Nabi Ibrahim sugih. Nu mantap bisa sodakoh teh ribuan manusia teh kan sugih. Eueuh tanding Kangjeng Nabi Ibrahim kabarahanana lantaran sugih. Geus dihareupeun imana ge lain satpam maksudna tanya urang mana beusi butuh ngendong tuh di ditu beusi butuh dahar siapkeun. Ieu datang-datang aya di tengah imah bae emang henteu aya nu nanya. Teu aya. Kok bisa ka dieu ieu izin ti saha? Izin ti nu boga imah. Hehe, cek Kangjeng Nabi Ibrahim pan kula nu boga imahna ge. Izin ti nu boga imahna imah. Cek Kangjeng Nabi teu kaharti. Izin ti saha? Izin ti nu boga imah jeung ti nu boga imah jeung ti nu boga dunya. Ieu mah malaikat bareng. Malaikat saya abdi malaikat maut. Dik nyambut nyawa meureun. Henteu, silaturahim. Masya Allah batur memahaji Kangjeng Nabi di silaturahimana ku malaikat Jibril. Kangjeng Nabi Ibrahim samping malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israil. Insya Allah mengaji ge mal kebal malaikat Israil ge silaturahim. Siapa? Pokokna Pak sing hade bae. Nah cek malaikat cek Kangjeng Nabi Ibrahim malakal maut. Kabeneran keur ka dieu kula mah hendeuk nanya bae. Nanya naon? Nanya cara nyabut nyawa. Coba kumaha? Praktekkeun coba di kula. Coba kalau batu kitu udah pakai ulin. Emang nanaonan henteu bae hayang nyaho. Ulah kitu geus asup deui rohna ka. Entah yang nyobaan meja kena yang nyobaan setik baca bahasa itu. Entah cek malakal maut begitu ulah pakai ulin. Teu beunang maut mangan sakali doang. Ai kitu mah kieu bae atuh. Aya beda henteu nyabut nyawa jelema soleh jeung nyabut nyawa jelema anu toleh atawa jelema nu kafir. Wah tuh aya. Cek malakal maut jelas. Coba. Coba kumaha lamun deuk nyabut jelema nu soleh coba kumaha? Kieu cek malakal maut perem Kanjeng Nabi Ibrahim bentar begitu bentar Masya Allah malakal maut berubah rupana
kasep Jawadin kakasepanana jeung kasengitanna neuleuh beungeut anu marah mah kitu Kanjeng Nabi Ibrahim ge molongo bae malakal maut ieu lamun kos kieu jang nyabut nyawa sain soleh amoh atuh ieu mah moal karasa nyeri ku neuleuh nu kasep bae ge mah kakasepanana geus keunaheun biasa ieu lah cek malakal maut ketika kula dek nyabut nyawa jelema anu ibadah ka Gusti Allah anu salat narapi puasa narapi zakat narapi tahajud na konsisten duhana kitu keneh Quran lain sakadar dibaca tapi diamalkeun rupa kula modal kos kan senang urang neuleuh malakal maut kasep urang kan lamun neuleuh nu jore modal kieu bae kan senep urang teh senep neuleuh nu jore teh senep masyaallah urang naik angkot kuari ngahiji jeung awewe nya jore nya bau asana orang maksudnya kan udah kebelah itu asana ke karak 10 meter ke naik turun nah kalau katanya mau enggak nggak pokoknya ganti mobil lain lantaran iya nu di sisian anak iya gerada kaam loba iya mengajar ada lain deh ya asana eta malaikat Ibrahim ge masya Allah senang jelema anu ahli ibadah maut ulah nanaon heula neuleuh malakal maut lagi senang des cek malaikat Ibrahim coba lamun jelema anu maksiat kos kumaha coba bareng malaikat Kanjeng Nabi Ibrahim bentak begitu bentak pingsan Kanjeng Nabi Ibrahim encananya canaon pingsan dilepek aduh cek malakal maut ieu ini bahaya ieu lamun teu hudang deui pingsan kebal oyak robah hudang begitu hudang cek Kanjeng Nabi Ibrahim malakal maut eta si rupaku jore-jore teh buuk geus lain buuk kawat beungeut geus masyaallah pokona mah ieu mah kudu mah karasep teh kecuali si eta sejen bakar asep jore lagi jorenya hideung aya di nyana jore aya di nyana bau aya di nyana geus pokona mah pupurieun boro-boro dicabut nyawa neuleuh lagi geus teri ya Allah ya Rabb cek Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam ieu model kieu jang saha ieu jang jelema-jelema mukmin tapi nu tara salat jelema mukmin nu tara zakat jelema mukmin tara puasa jelema mukmin anu geus nisob haji teu daek haji pokona teu ngalaksanakeun ibadah rupa kula model kos kieu masyaallah bayangkeun ku urang diri urang bakal manggih malakal maut teh kos kumaha mantep kula sering ngahadiran jelema nu maot geler ke cici aya nu senyum aya nu merengkeun ke senyum nah ketika hadir malakal mautna molongo mukminin mukminat mah seperti eta nah jelema teu ibadah mah seperti tadi tah malakal maut rupana model kos kitu cek Kanjeng Nabi Ibrahim coba malakal maut lamun kafir kos kumaha mun kafir coba rupa kafir moal kuat cek malakal maut geus kula moal ngarupa jang kafir moal kuat henteu mah sakali coba ieu hayang nyaho doa moal kuat Ibrahim henteu mah hayang keukeuh Kanjeng Nabi Ibrahim peureum atuh begitu peureum beuntanna saeutik Kanjeng Nabi Ibrahim kuat mah lain gitu saeutik masih teu kuat kakarake saeutik doang ge geus ngagolepak lantaran jorena 2 kali lipat tibatan nu tadi seremna 2 kali lipat tibatan nu tadi angkerna 2 kali lipat tibatan nu tadi nah iyalah jang para kafirin mah modal geus kitu mantap kafir mah geus maotna ge aya nu lulumpatan kita ngerang makan loba Cina asal deuk paeh bae lulumpatan asal deuk paeh teh wah pokona mah geus rupa-rupa nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jang intibar diri urang bakal maut buah isuk buah pageto pasti malakal maut datang rupa malakal maut datang ke urang modal kos kumaha
Mentek sing hade besi aya nu assalamualaikum assalamualaikum deuleuh heula rupana aya di ditu ge betas tas gaji kos ieu tas gaji kos ieu budak leutik kan ngadengikeun bae kieu tah kebenaran bapana nyandung bapana nyandung pas giliran ka makna datang maghrib sekitar jam 6 lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi buka baik. Buka cek mana? Lawang buka. Begitu dibuka, lulupatan di imah. Kurang sih lulupatan. Ah malakal maut mah. Emang gue tadi kamari ge ngaji cenah jore jasa tuh jelema jore bari. Eta mah bapak sia goblok. Ya Allah ya Rabbi. Lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hati-hati besi aya tamu kasep atau jore, hati-hati ambeuna besi seungit atawa bau, hati-hati mun disuguhan ku urang cai, mun disuguhan dahar geus teu daekeun mulai si hade sebab dicoba ku urang mun aya tamu suguhan lamun daekeun jelema berarti jelema tah mah momo haju merkat mah teh mah jin lain jelema deui tah mah. Orang kan sok dibaca kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil alladzi yuwaswisu fi sudur minal jinnati wan nas berarti kan aya setan ti manusia aya setan ti jin kajenting rupana manusia tapi jadi setan eta kul a'udzu birabbin nas modal kul a'udzu birabbin nas kul ucapkeun ku anjeun Muhammad ngalindung abdi birabbin nas ka pangeran manusia Allah malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas tina panggoreng-gorengna waswasil khannas waswasil khannas setan saha ye minal jinnati wan nas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas anu osok nyalirukeun ka hate manusia ti golongan jin ti golongan manusia jadi jin mah jelas aya nu jin setan aya nu jin lain setan aya manusia setan nu modelna teh manusia setan teh sok datang ka kiai minta doana. Ieu kula ge sok pikiran. Sok minta doana teh setan teh eta. Nu kos ku wacana kita nu deuk calon DPR eta setan sebenarnya. Eta sok datang ka kiai minta doana goblok deui didoakeun ku Ki Fudoli. Orang sarua setan meureun ya. Kiai ge kudu hati-hati. Mun datang-datang nu kos kararitu teh besi golongan setan besi. Tapi ai DPR nan bener mah untuk memperjuangkan agama teh lain setan teh jelema bener. Nah, tapi lamun di luar naon ngaluhurkeun agama berarti ieu min jumlati setan. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang bakal maut, malakal maut bakal datang ka urang pasti jasa. Kadeuleu ku urang malakal mautna rupana bakal beda-beda. Nu ngabedakeun rupa malakal maut adalah amal ibadah urang. Amal ibadah urang bagus kasep seungit. Amal ibadah urang rada jore kasep tapi kurang seungit. Amal ibadah urang na jore deui malakal mautna. Amal ibadah urang na jorena ge jorena deui malakal maut. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ngan ieu mah ala kadar supaya urang ngeunaheun menghadapi maut, ngeunaheun menghadapi kubur, ulah eureun-eureun maca tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir memeh sare maca surat Tabah. Hanggeus eta mah. Boh cenah kiai teh mah. Lain bantrak-bantrakeun maca surat Tabarok wa tama. Aduh. Lamun teu maca surat Tabarok maca bismillah bae 1000 tuh sia mah hese pagahan maca kulhu kitu kulhu heula kulhu 1000 memehes atawa bismillah 1000 emang dasar meureun pijoreun malakal maut nya geus gideg bae cenah atawa cara Kangjeng Nabi bae maca kulhu 3 falak hiji nas hiji tiupkeun ka dieu usapkeun ka awak hiji dijaga awak urang keur sarekan teu nyaho aya bayombong besi asup ka ceuli aya sireup besi asup ka ceuli
ya aya WA asup ka ceuli iya kan sarua leuwih jahat tibatan sireum WA itu sireum oman karayap karawat bisa ditepak WA mah kan waduh tatadina tunduk jadi henteu kan Masya Allah bibirna doangnya teu kuat ieu Karim aduh deres barakena mah geus kolot goblok Masya Allah nah eta kan kos kitu teh coba atawa lamun aya kifudoli mah azanan pun ceulina azanan nu di azanan bener nu ngazananan kitu bener azanan ya Allah ya Rabb ulah disepelekeun ya urang geus bakal maot ya tabarok mun bisa tambah waqiah mun bisa mah deui cara Imam Ghazali surat Kahfi jeung surat Yasin mal kaburu hees itu mal kaburu hees sama kos itu Imam Ghazali surat Kahfi kemudian surat Yasin tabarok waqiah karakul sarebu Masya Allah numantak torikoh dari berbagai torikoh loba anu ngamalkeun di dunia hiji doang torikoh Ghazaliyah nu carang sebab pulnya nama 24 jam teh eueuh rehat ditinggali ku urang di torikoh Ghazaliyah leundeuk saha ge si anu neruskeun anak eueuh rehat sabasakala Qadiriyah masih anteng Naqsabandiyah itu keneh Qadiriyah wa Naqsabandiyah nu aya di Indonesia masih Rifaiyah ge masih Utsmaniyah kitu keneh Khalidiyah masih keneh tapi lamun urang ningali rangkaian Ghazaliyah ya Allah endek sarena ge surat Kahfi Yasin 3 kali waqiah tabarok kulhu 1000 bismillah 1000 endek iraha hesna ndek irahes tuh kan ai Qadiriyah mah gampang seetik ya mah sare biasa bae ke hudang ke beuting mandi wudu nah paling ge zikir we salat 2 rakaat zikir HSDI gampang tetapi Ghazaliyah mah pohara hese teh mah geus bae teh mah ya lamun teu bisa maca surat tabarok kulhu 1000 teu bisa keneh bismillah 1000 teu bisa kulhu bae 3 paling ringan di kangjeng Nabi sakali deui kulhu na 3 falak na hiji nas na hiji fatihah hiji tiupkeun ka leungeun 2 terus pusat karak insyaallah hiji sakarat nang kebabari nomor kedua ke di jero kuburanana aya nu mangjawab urang maot sanggeus maot terus dikubur geus dikubur talqin begitu talqin la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiituhu wa hayyun daimul la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli syai'in qadir kullu nafsin dha'iqatul maut cek Imam Subki di dinya urang hudang langsung nyekel oh mau bentak tatap innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah diu faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur urangna di jero kubur nu maca talqin di luhur maha kawasa Allah kadeng urang mun masih kene hirup boro-boro urang di jero tanah di kamar aya jelema jojoakan teh kadeng tapi geus maot urang geus aya di alam barzah urangna di jero kubur nu talqin di luhur kadenge mun teu percaya geura paeh ge coba ge kita aja begitu langsung idza salaka marbuka wa man nabiyuka ngadengekeun memperhatikan sampai selesai beres baralik ngubur datang memeh datang malaikat munkar nakir malaikat amal datang Masya Allah assalamualaikum waalaikumsalam urang nanya ya nu maot da ieu saha ya ieu babaturan ente waktu di dunia ih jasar henteu boga batur kasep kieu ieu bak kasep amat ieu geus tenang bae engke heula ieu saha ieu teh salat 5 waktu puasa Senin Kemis samping Ramadan sedekah Rajab jeung sajabana
tahajud duha dihijikeun jadi kula ieu teh malaikat rahmat ngaranna amal teh geus tenang pokona kieu bae ente mah tenang we sakedeung di bakal aya malaikat munkar nakir nanya kula nu ngajawab ente tenang masyaallah keur meujeunna di jero kubur kos kitu urang aya nu ngabubungna di kumaha teu ngeunahna ngeunaheun datang walaka malaikat munkar nakir dek nanya teh nyana geus aya munkar nakir di hulueun nyana geus aya munkar nakir di tengah nyana geus aya munkar nakir di suku nyana geus aya bahkan mun urang maca surat tabarok nage misah jadi malaikat khusus begitu nanya dek nanya geus saha malaikat munkar nakir satpam ulah wani-wani nanya ye kalang dadanya ya Allah nu ngajawab tabarok alhamdulillah kesusuk maca bae sia ngeunah bae potongan nya waktu situ ya kari tabarok ya Allah ya Rabb lailah cerita tentang di jero kubur kabeneran jelema nu jore salat tara zakat kitu keneh dan lain-lain sebagainya amalnya dihijikeun mabok zina judi main remi naon deui teh batur remi teh tuh domino naon deui cepet naon deui cepet sebutan bae menyebut bandar meureun ya ya Allah ya Rabb begitu poe di jero kuburan bayangkeun nu tadi makan cak dimantak doana ge eta Kangjeng Nabi ya Allah ausi madkhalahu dan lain-lain sebagainya. Nah, iya begitu poek jol jelema nu kos kitu aya remeng-remeng rada kadeuleur mah. Ieu saha ke ieu saha ieu jore amat batur sia asana kula teu boga babaturan kos ieu paling jore ge Haji Pendi kok ieu mah jore amat ya sia ieu batur sia batur di mana ga kula mah teu boga batur kos salat sia henteu aing puasa henteu aing zakat henteu aing sedekah tilok aing haji henteu aing tah amal-amal sia ya mabok ya zina ya judi dijadikeun aing sakedeung deui sia bakal aya malaikat munkar nakir mawa pentungan sia aing mah teu tanggung jawab rasakeun ku sia bayangkeun ku masyaallah kan. Nah iyalah hati-hati urang bakal jasa seperti eta malam ieu sugan jadi itibar ka urang hati-hati sih hade urang bakal menghadapi maut amal urang bakal dibuktikan ku Gusti Allah bakal jadi batur urang sakumaha anu dijelas-jelaskeun yatbaul mait salasah hiji amal nomor kaduana dunia nomor katiluna ahli nu dua indit balik nu hiji jadi batur urang terus be mimiti asup ka kubur datang ka terus ke baturan urang ka mahsyar terus timbang amal batur urang terus bae nutur-nutur urang bae nu eta bisa dibayangkeun ku urang lamun batur urang joreng terus nunutur urang bae mana teuing isina mana teuing sieuna mana teuing mulai ti ayeuna urang rada dibuka mata hate urang mumpung aya keneh waktu sing hade nya urang ngenali ka Gusti Allah ku cara urang guguru kanu geus nyaho ka Gusti Allah urang baca sholawat ku guru kanu geus bisa maca sholawat urang salat ku guru kanu geus bisa salat urang endeg zakat ku guru kanu geus bisa zakat aya aturan-aturanana supaya urang maot aya dina ngalaksanakeun syariah tur ikhlas intina urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebagai gambaran ti mimiti malakal maut tadi datang kanu soleh, datang kanu toleh, berikut anu kafir sing ada diri urang. Kemudian di jero kubur bakal aya malaikat amal, mun bagus ngaranna malaikat rahmat, mun jore ngaranna malaikat adab. Sing hade ieu di jero kuburan urang nu bakal maturan urang saha. Nah, malam ieu urang tujuhna Ibu Haji anu sakumaha geus maklum kabehan tanda kehadiran jelema ribuan ieu adalah undangan ruhna. Lain sembarangan, sebab jelema diundang ge lamun teu nyambung rohna mah. Lamun kula nyaritakeun tentang seputar ruh
kula tim mimiti hadiah tadi geus rada lain deui aya naon jeung kula ieu tah geus moal panjang-panjang dicaritakeun anak na ieu undangan daripada ruh Ibu Haji alhamdulillah. Nah hajat-hajat coba urang undang saha bae lamun teu nyambung rohna teuk ceuli datang ka daek daratan bae. Lain sambarangan urusan berkat, lain sambarangan urusan dahar, lain sambarangan urusan ceramah, tapi urusan ruh Ibu Hajina anu terbukti kuari urang kaondang ku anjeunna kulangan sakadar nyambung lidah ti anjeunna sampaikeun bejakeun tadi kubur teh seperti eta seakan-akan kula teh ieu teh jaritakeun Ibu Haji bejakeun ka umat, bejakeun ka keluarga, bejakeun ka tetangga kabehan paeh teh tah seperti eta si hade ya urang. Nah lobakeun tobat ka Gusti Allah anu pernah mabok naudzubillah min dzalik tobatan ya Allah ya Rabbi geussan kuari mati mimiti ayeuna geus moal mabok deui boga duit onggoh ulah kos kitu aslikeun tobatna masyaallah. Siapa biasa sok bawa awewe di ditu teh di Kalinaon kan karena Kalimalang siapa sok ka Kalimalang eta tanggung jawab bupati eta berikut RT mah. Atuh Cikarang mah cukup jang siksaeun urang Cikarang aya Kalimalang bae ge. Eta teh urang Tangerang pindah ka dieu sebenarnya mah. Nah, sia biasa teh mah urang Kalimalang ku ieu mah teh. Kumaha atuh? Emang kunaon? Saleuleus kieu deuk kumaha? Teu jadi tobat mah aku kitu. Tobat aslina sehat boga duit tapi teu hayang. Sobat boga duit kemudian sehat tapi urangna embung sieun ka Allah. Eta karak bener-bener tobat panjang orang mencerita tobat ieu mah geus bae lobakeun istighfar eureunan maksiat ka Gusti Allah. Komo ayeuna musim lockdown kieu mani ngalockdown sorangan. Nurutan cara ahli-ahli Allah mah cicing di kamar sorangan tanpa dititah ku pemerintah. Lockdown aing coba sorangan ye. Ngahajakeun coba urang maca Quran coba sapeting hatam tah teu. Coba kunaon di hareupeun TV aing kuat coba maca Quran ye. Kekerlekan kakarak 2 ayat heuaina ge geus aya sajengkal ya Allah ya Rabb aneh urang keur tunduh teh maca Quran kaluar deui neuleut TV cenghar deui cenghar kok baju eaan cenghar jasa asup deui ka kamar maca Quran deui paeh deui aya naon teh di diri urang teu beukieun kana Quran maca sholawat teu beuki zikir teu beuki ruhani urang teh anu bakal menghadap ka Allah can beuki karena urusan ibadah tafakuran introspeksi si hade urang moal kubal deui kan bakal mararaot nu isuk nu pageton nu bulan hareup nu taun hareup kok menunggu kolot mah huis geus lain di hulu di dieu jadi geus huisan si hade ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ibu Haji geus ninggalkeun urang untuk selama-lamana tinggal kenangan masa hidupna beserta suami tercinta beserta keluarga yakni anak-anakna beserta dulur-dulurna tinggal cerita waktu aya Ibu Haji mah tinggal cerita beuh mun aya keneh mah tinggal cerita nyana dicaritakeun ku urang nyana geus aya di alam barzah geus berangkat meninggalkan dunia untuk selama-lamana antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah taala bikum lahikum urang ge bakal nyusul datangan urang kuburana wajib mak minta Haji Agus nomeureun neng ini geus teu heula ieu nya kakak ge bakal malkobal deui atuh antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun kakak ge bakal nyusul sadar kakak wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah taala bikum lahiqun pasti jasa bakal nyusul bakal lahikun bakal nyusul maka kula mun diajak ziarah ku almarhum Abah sok make bahasa Sunda diajak deui ku mitoha di Garut pakai bahasa Sunda ngomong diajak ku ajakan imam pakai bahasa Sunda tapi khusus ngomong pakai bahasa orang kok bisa kos gitu sih nah guys apa keur carita jelema-jelema laluhur kos anu hirup bae biasa geus kitu ke Haji Agus ge datang mak geus tenang wae sih kalem geus ulah loba kumpulna mah geus disodakohan didoakeun engke ge ieu ka haji ge geus di dieu ulah mikiran ka haji geus ka haji mah geus aya di mana geus lepaskeun bae geus
geus disadiakeun dia di dieu geus siap tah gitu eta mah kan sakadar bahasa maot mah wallahu alam di mana wallahu alam buat yang di Madinah buat yang di Mekah buat yang manehanana keur nyoba di mana eta mah keur carita doang nu nyaho urang ya mata taksibu koda teu nyaho urang iraha urang naon isuk dipigawe iraha di mana maotna teu nyaho ngan sakadar bahasa hukum itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah balikan deui ka ibu haji malam ieu urang diundang kuruhna sehingga urang datang anjeunna ge hadir di dieu neuleukeun nya oh itu anak angkat aing cek nya ieu anak angkat teh kolot jasa leuwih kolot tibatan mah angkat teu kaharti aing mah sebenarnya mah teu ngaku sorangan ya aya ge di ditu nini di Cilong teh diangkut jadi aku mah angkat goblok nanya dah iya diundang berarti untuk membuktikan nya ayana lockdown untuk membuktikan para penggede ayana corona untuk membuktikan para penggede urang seperti etalah cek Gusti Allah deuleu kumaneh pemimpin urang ketika aya corona ketika aya lockdown seperti etalah adab-adabanana akhlak-akhlak seperti etalah lah ieu ge sarua diundang terbukti tah nya untuk membuktikan ruh almarhumah malam ieu nyana neuleukeun ka urang kabehan hadir di hadiahan geus teu butuhun cau geus teu butuhun kue butuhna Fatihah karasa ngeunaheun cik Raja Abdul Qadir teh mah lamun aya jelema ahli Allah maca Fatihahna ikhlas jeung zikirna ikhlas la ilaha illallah hiji zikirnya na tis karasana ngeunah tapi lamun aya jelema zikirna loba muatan muatan dibaca la ilaha illallah cek sakaol nu tamat panas cek yana teh geus teh singkirkeun cek yana teh karasana panas lagi ka dieu bae mah tetapi cek sakaolan teu ya tapi nu mutabad mah panas cek sakaolan teu da ieu mah geus urang mah belajar ditekeun panjang-panjang nu jelas mah geus teu butuheun dahareun dunya nyana mah butuheunana doa eta ku urang tadi didoakeun karasa kunyana ngeunaheun tiis terus ya sodakoh-sodakohna karasa kunyana tiis ngeunaheun tinggal geus jelas ibu haji mah maot ka alam barzah nya di naon gitu salateun di pidiahan terus di tahlilan maca Quran di kuburan maca di dieu maca ieu mun urang sakobata di Kifudoli saha nu macakeun Quran tinggal kuari bareng mungkin kerhirup keneh Masya Allah ya itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ingat ke jelema azan nu tadi Kifudoli aya jelema azan sorana jore tadi makan Kifudoli bagus ieu mah jore jasa suara Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar di Cipanas aing ngurut teh eta kos kitu azanna nah tapi ikhlas aya nu sorana bagus Allahu akbar tapi hayang dibayar nah, beda kan sorana bagus hayang dibayar itu mah teu ikhlas ketika ku jelema eureun sia jatuh ngeunaheun ke unu azan deui engke lamun jelema teu ngeunaheun kadenge jeung sora sia mah eureun ke unu azan nya mah geus dorongan kol gue azan geus kumahanya bae geus eueuh maksud hayang kalem eueuh maksud hayang dibayar eueuh maksud naon azan teh azan bae dina waktuna nah kebal aya orang Kristen neangan kafir Yahudi neangan aya nu sok azan Allahu akbar teh mana imana itu emang aya naon kula deuk asup Islam tapi kunyana bae mendingan itu baik Kifudoli bagus sorana agem nyana mah henteu ceknya henteu tertarik eta mah jang paranti pamer doang Yahudi ge nyahoan Yahudi ge nyahoan Masya Allah yang mah cenah hayang kanu ieu bae rahasia Allah rahasia ikhlas
henteu kudu bagus. Rahasia ikhlas henteu kudu hebat. Rahasia ikhlas bakal tembong keikhlasan. Ulah cicing di kota, ulah cicing di nu rame, cicing di gunung, ikhlas bakal kaambeul jeung kadeuleuh. Suarana bagus, ngajina hebat, tetapi eueuh ikhlasan hebat tinggal hebat, bagus tinggal bagus. Tetep bae ketika dek asup Islam mah moal diteangan. Loba jasa jelema nu dek asup Islam di Jakarta, muih aya kiai loba embungeun. Neangan kiai urang lembur bae cenah. Bere Haji Pendi, heh kumaha kos kitu. Gila aing mah hadirna teh. Teu daekeun. Teangan nu ikhlas. Aya rahasia Allah. Masya Allah nya jelema buta terus sorana jore nyana ngomong ulama ku Allah dinasibkeun hiji buta nomor kadua sora jore cek nyana tetapi kula doakeun sing bisa ibadah ka Gusti Allah hate kula naon ngan Allah doang matana buta sorana jore tapi qalbuna qalbu Allah Masya Allah ieu ditareangan ku jelema si buta jeung si jore sora aya nu bagus sorana poh matana ge cekas kuarat tapi tilok diteangan aya naon sih dibalik eta ternyata horenganan ikhlas nah iyalah urang kudu bisa ikhlas syariat tapi ikhlas syariat tapi ikhlas syariat lillah itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah hiji ibadah ka Gusti Allah dua teangan keikhlasan urang sampaikeun ka urang bisa berbicara sorangan kasalahan urang bisa kanyahoan ku urang sorangan engke ikhlas mah kos kitu tah ji aing salah tah aduh aing teu bener tah kan jelema nu teu ikhlas mah tilok boga pikiran salah teu narima jelema lamun ikhlas bakal narima salah tah aing aduh masyaallah aing teu bener ceurik ka Allah hampura Gusti salah tapi lamun nu teu ikhlas mah teu ikhlas boho atuh ngomongna ge hebat kan aing hebat kan geus moal aya tandingnya aing hebat kan tinggal paehna doang kan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah terakhir kurang nyaritakeun Ibu Haji terbukti undanganana berarti aya amal anu tersimpan anu urang teu nyaho anu pasti jasa sekian amal aya loba amal tapi aya nu ikhlas hiji bae insyaallah urang doakeun mudah-mudahan sakabeh dosana dihampura ku Gusti Allah dilegakeun di kuburanana dicaangkeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dulur-dulur urang bapak kolot urang kerabat urang nu geus maraot sarua mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana ditempatkeun dina ridho Allah Subhanahu wa taala urang kabehan anu hadir di dieu mudah-mudahan sarua